Tangina seung tos balanja, sugan balanja ti mana, ti hareup lapang sanes? Asanes ti hareup lapang ieu mah payuneun Perum. Oh, panya teh sok ti palih dinya henteu, soalna enjing keneh mah sok nutup. Ari di dieu ngical minuman sok sabarahaan, ayeuna mah paninganan sagalana raek da lamun ngical 1.000 teu ayaan. Da abi mah ngicalna 1.000 keneh. Ngan emang anu tadina 18.000 jadi 20.000 tina perdusna. Ari ngical perkebulan sok sabaraha? Ah, nu penting mah aya we kangge kulian balanja. Saanehnya ditanya ku jelema anu biasa buat baeud miceun beungeut, ari pek ayeuna jadi sagala ditanyakeun. Kumaha di tempat bunda-bunda sok aya tara jalmi anu buat baeud gak jelas tapi ngabageuran ti heula? Sesama tukang warung padahal mah ulah saling senggolnya, pada boga milik masing-masing. Gede leutik ngarah batik keukeuh kalkulator Allah mah. Moal bisa ditebak soalna tos aya takarana masing-masing. Bisa wae manehna ayeuna ngomporan supaya harga sarua. Najan di sarua-sarua oge keukeuh boga branding masing-masing. Kumaha di tempat bunda-bunda harga minuman ayeuna ngical sabaraha? Aqua gelas masih 500 atanapi naik?